Sampurasun, nepangkeun wasta pun Lutfi Burhan simkuring calik di kota Garut. Hayu urang popolah deui ka dapur. Tah, ieu asin cumi digoreng heula saatos diwasuh, kekeb heula supados teu metel. Lajeng siksikan ieu cabe benot, sikina kedah dipiceun supados teu lada teuing. Samarakna bawang beureum, bawang bodas, bawang daun, tomat sareng daun jeruk. Saatos kitu sadaya samara ieu digoreng heula sing dugikeun ka seungit. Nembe lebetkeun cabe benotna. Saatos kitu tambihan ku cai omat. Tah, dibanjur caina ku cai asak teu kenging cimata. Tos kitu nembe tambihan ku asin cumina. Lebetkeun penyedap rasa, gula bodas. Lajeng tambihan ku kecap. Tah, ieu rahasiana tambihan ku mantega sakedik we. Saatos kitu pasakan kadua biasa anu disiksikna sami, gebruskeun ieu daun pucuk waluh. Tos kitu banjur ku cai asak dikekeb sing dugikeun ka leumpeuh. Tos leumpeuh nembe disamaraan, samarana sami. Lajeng pasakan katilu sim kuring bade masak tahu. Tos minyakna panas dilebetkeun tahuna celom giriwil. Tah, ieu sambelna nu gampil we. Cengek, tomat, bawang beureum, bawang bodas digoreng. Saatos digoreng lajeng direndos tambihan ku gula bodas. Tos kitu nembe urang ngakeul sangu sing dugikeun kapulen sanguna. Sangu akeul, lajeng aya sambel jamotrot, lajeng aya tumis cumi bendot judes, kerecek pucuk daun waluh sareng tahu. Hayu urang tuang, hatur nuhun.